Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya pertanyaan, kunaon lapad dunia atawa sinwa atawa sabangsana dibacana henteu diidgomkeun, padahal di dinya teh cumpon syarat idgom. Idgomna idgom maal guna. Bismillahirrahmanirrahim. Bener bahwa tiap-tiap aya nun paeh atawa tanwin khusus dina contoh dunia jeung sinwa didinya aya nun paeh mayunan ia lamun contoh dunia mayunan wau lamun contoh sinwa, berarti didinya aya nun paeh mayunan ia jeung nun paeh mayunan wau. Cik tiheula iraha tiheula teh baheula gitu, baheula patokan. Cek dina patokan bahwa tiap-tiap aya nun paeh mayunan wau jeung iya eta teh macana teh kudu dikumahakeun, kudu diidegomkeun bari make guna. Tapi kunaon? Asa remen pisan ka kupingna, bahkan hampir teu ka kuping anu macana diidgomkeun. Rata-rata teh nu macana teh diizharkeun dunia sin wa henteu dibaca duya, henteu dibaca siwa. Tah naon sababna? Sababna teh nyaeta alasan kahiji sabab aya katerangan dina bet illa iza kana bikil matin falatudgim ka dunya sinwanin tala. Alasan kahiji sabab aya kawaid anu berupa bet bahwa wasani idgomun bisitatin atat spiar malu na indahum kod sabatats, bahwa ketika nun paeh atawa tanwin mayunan huruf anu genap nyaeta naon tea anu dikumpulkeun dina lafad yar maluna eta teh macana teh kudu diidgomkeun, bahkan secara khusus anu dina idgoma algunah bian mu'ulima eta oge kudu idgom. Nganu jadi masalah kaharupna aya bet illa iza kana bikil matin falatud gim ka dunya sumasin wanin. Ngan pedah idgom soteh lamun teamah nun atawa tanwin khusus nanun paehnya, lamun aya nun paeh mayunan wau jeung iya, lamun teamah aya nadina sakalimah illa iza kana bikil matin kajabanya, berarti naon mimitina? Mimitina mah berarti di mana-mana aya nun paeh atawa tanwin. Geus nun paeh, tanwinna ulah ka dibawa. Di mana-mana aya nun paeh mayunan wau atawa iya bari dina dua kalimah maka eta mah kudu diidgomkeun. Tuluy ka hareupna illa iza kana bikil matin kajaba lamun nun paeh mayunan wau nun paeh mayunan iya teh bikil matin aya dina sakalimah, maka eta mah kumaha cara ngahukumanana? Illa iza kana bikil matin falatud gim, maka ulah diidgomkeun. Kulantaran ulah diidgomkeun maka kudu dikumahakeun, kudu diidharkeun. Naon sababna pangna kudu diidharkeun? Sabab eta lain naon, mual bisa jadi ikhfa, mual bisa jadi iklab. Engke aya peraturan-peraturan anak. Tah kulantaran kudu diizharkeun maka izharkeun, tah eta teh alasan anu ka hiji nyaeta berdasarkeun aya qawaid illa idza kana bikil matin fala tudgim ka dunya sumasin wanin tala. Alasan kadua, pangna nun paeh mayunan iya atawa mayunan wau kudu dibaca izhar sabab lamun diidgomkeun teh bisi saliru atawa pahili jeung kalimah anu ditikel-tikel, alias naon anu ditikel-tikel teh kalimah anu mudoab. Li alla yaltabisal kalimah bil mudoab, bisi saliru jeung kalimah anu mudoab. Saliruna kumaha? Saliruna teh lamun dunia dibaca duya bisi disangka asalna eta lafad teh duyaya, atawa naon sinwa dibaca siwa bisi disangka eta asal kalimah teh siwawa. Sanajan lamun teh mah ningali langsung kana hurufna mah moal aya sangka salah, ngan
bisi aya nu teu ningali kana hurufna hegma dibaca duya, bisi disangka asalna teh duyaya. Jadi dunia dibaca dunia henteu dibaca duya teh bisi saliru jeung kalimah anu mudhaaf atawa ditikel-tikel, bisi disangka duya asalna duyaya, siwa asalna siwawa, padahal duya asalna dunia, siwa asalna sinwa. Tah nu kadua elatna teh bisi saliru jeung kalimah anu mudhaaf. Bahkan aya keterangan idza kanat mutawasitotan fa innaha latud gum bal wajibu idharuha. Cek kawaid lamun teh mah bukti nun paehna teh dina tengah kalimah atawa kumaha maksudna dina tengah kalimah teh dina sakalimah, maka fa innaha latud gumu, maka ulah diidgomkeun bal wajibu idharuha, balikta kudu diid harkeun. Jadi sakalieun nun paeh mayunan waw jeung mayunan iya bari posisina aya dina sakalimah, maka eta ulah diidgomkeun naonana macana, tapi kudu diid harkeun li annaha. Sabab eta waw jeung iya teh bisi disangka eta lapad dunia jeung sinwa, dunia asalna duyaya, sinwa asalna siwawa. Ila idza kana bi kilmatin fala tudgim ka dunia summa sinwa nintala. Atas, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.